kemari. Kodok mang. Badot gede ieu mah asli na. Asli ieu mah badot ieu mah. Ting jaluna ting bikangna. Badot euy. Balong di saatan lumayan tah ngurak ieu di Gunung Putri orang nu dihandapna eta ip tuh legend ieu legend tingali menang sakarung ieu legend. Tarik karena nasib kuma kuma. Kayak perlawanan. Hahaha. Hahaha.